Iya sayang. Hah? Mau nikah? Sama siapa sayang? Ah, jangan bercanda kamu mah, ah, suka bercanda. Kan sekarang mah hanya belum siap, banyak urusan kerjaan. Iya. Hah? Sama si Judin? Please deh Wati, kamu jangan lakuin itu Wati. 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 Aduh, kalah ditutup si Wati mah. Oh, tidak. Aing masih Wati teh. Aing dibela-belaan awe teh goblok awe camling aing ah. Hayang ieu dibere, hayang itu dibere. Aing pek kawin jeung batur jeung kehet Judin tah. Aduh, aduh, Judin, Judin. Oh, tidak lagi, Wati, aing waduh. Wati. Wih, Mang Oyon, geus aya di base camp deui tangginas euy. Udah sampeurkeun yuk. Yuk, ah, yuk, yuk. Mang Oyon, jeung tangginas geus aya di dieu deui aing. Krik, kunaon sih mau main jeung kayaknya. Teu nyaho. Teu ngajawab euy. Urang ge teu nyaho sarua kunaon teh. Cicing wae nih. Oyon, geus gagah kitu nih ari ka mana euy? Jadi brand ini mah. Ari Mang Oyon kunaon? Budak lin. Ditanya teh teu ngajawab. Sahabat sugan. Heeh, sugannya. Ganeng si teh. Teu nyaho aing keur galon ayeuna teh. Teu nyaho Mang kan. Aing teh keur berduka ieu teh sabenerna mah. Ibarat kotok kolot baheula mah lamun dina sisindiran mah mencit meri dina rakit boboko wadah bakatul lain nyeri ku panyakit kabogo direbut batur si Wati aing kawin jeung si Judin aing mah aduh. Tapi teu nanaon lah aing mah lalaki ieu kudu tegar aing tah awewe mah loba keneh di ditu oge tuh aing kudu naik kana tah kalapa ge loba keneh awewe mah. Geus beres Mang, sedihna. Geus ayeuna mah sia mawa kahakanan ka ditu. Baralik aing lapar ieu gara-gara si Wati aing ieu jadi lapar kieu. Kitu-kitu nu Mang, urang teh hoream karek datang barudak teh. Aduh, aing capek. Buru sia lah aing capek-capek kitu ah, jangkor ka itu. Agak ada kahakanan ka dieu bisi disiku tah telis sia ku aing. Hayang disiku telis sia ku aing. Ayo, ayo deh, ayo. Ayo. Ngambul ngajangkor ka itu sia. Kunaon teh Mang Oyon teh jadi galak gitu. Teuing, geus ayo ah. Geus ah, sudah bae lah. Aing mun aya si Judin di dieu di kieu dah. Au. Eta mah si Judin geus. Goblok aing nyeri. Tah Mang, aya kadangan teh. Tah, ieu atuh. Ieu ngaranna setia kawan, spesialis kulit jeung duraring. Sorry, Ket. Oh, atuh maaf Mang. Ieu ieu kahakanan mah ieu. Kan nanti tahan nang teuing buatan saya ieu. Ini urang atuh. Mantap. Tah nya, nama kudu sia kudu mineng mawa kahakanan jeung aing. Karena aing tereh move on ka si Wati aing. Yang buburu move on, nya teh move on. Zaman baheula budak aing move on. Oh, Mang. Ah, amang nu seubeuhna urang nu rugina aing beak modal. Ngomong naon kan bieu? Hah, ya bieu nu ngomong? Ah, teu ngomong naon da, Mang. Ing salah dedengan meureun da urang ngan ngomong Mang Oyon ganteng hungkul. Ah, oke lah mah kitu mah. Enak gua aing nya. Nah, ini tanya barang. Sok udah rame aja. Bagus, good, good, good.